Nah, jadi surah itu
penting kalian ngahna Allah bukos kabuk nawan ngarupakan nikmat di Allah khususnya kanggo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umumna kanggo bangsa lain ngaran Nabi tenan sanes sanes berarti Allah bendu sanes gitunya sanes berarti Allah bendu gitu randa kelak malaikat Jibril tinggal usul ke naon teh wahyu teh tahu coba yatim Wadduha mangga Wadduha Allah sumpah ku waktu duha waktu duha ternyata waktu awal siang pagi hari lah dari waktu awal waktu identiknya di waktu sebab sholat nam sholat duha. Umasal Al-Quran Wallayli Iza Saja Mangga Wallayli Iza Saja Sahari Wallayli Iza Saja Wallayli jeung demi waktu penting, demi waktu penting, malah lain hungkul Allah sumpah waktu penting, tapi ida saja hari waktu penting teh Allah sumpah waktu penting teh lain penting hungkul tapi sakana teras Pak Adol nama waktu pentingnya termasuk jeung sumpahku poekna di mana mana datangna waktu penting. Jadi Allah sumpahku makhlukna salah sahiji makhluk Allah teh ciptaan Allah teh nyata waktu penting. Waktu penting teh jigana sanes ayat-ayat Allahnya padahal mah datangna waktu siang datangna waktu penting teh ngarupakeun tanda-tanda ayat-ayat anu agung nunjukkeun kana kawasana saha da mah ada makhluk nu mampu ngadatangkeun nuyak balik eta kan ukuran gede mah mopa anda mah geus kodrat alam we sanes sakekan nama ayat-ayat anu hartosna tanda-tanda nunjukkeun kana agungna datangna beurang datangna waktu purnama di pangna pantes namun seung Allah sumpah ku waktu duha jeung Allah sumpah ku waktu leutik. Sanes berarti Allah ngantep ke saha rekam jam
Nabi Tarat. Wama kola mangga. Wama kola. Wama kola. Jeng teu berarti pedah kolape. Allah ngabendua. Sanes berarti diantak ku Allah. Sanes berarti diberikan ku sana. Sanes. Walal mangat, walal akhiratu khairul laka minal ula. Jadi walal akhiratu khairul laka minal. Walal akhiratu sareng yakin ari kahirupan nikmat akhirat. Jadi anapa? Akhirat teh eta khairun leuwih halus laka kanggo salira nabi minal ula ketimbang kahirupan dunia. Jadi akhirat langkung saya ketimbang kehidupan dunia. Jadi nikmat akhirat langkung saya ketimbang nikmat di mana hidupnya. Numawi eta panapantes upami nabi ajhadunna pan zuhud zuhudna jalma dunia. Kumaki dan tersakir dia tinggal pikir sawiwas beja lu pasti di Allah kakanjang nabi bahwa Allah tos disadia kekanggu nabi akhirat lebih halus ketimbang dunia. Sehingga ajahan nabi itu jamin pang zuhud-zuhudna. Numawi ayat salah salios keterangan id ojakan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ala hasirin ma'asaro pijam biji. Nah, kia kenapa? Nalika nabi kulam, nalika nabi kulam, kulamna beda ala hasil dina hasil apa dina sama barunya dina tikar itu pak asal pijabihi maka nalika bugate pak saliran tapakan. Jadi tapakan nalika bugak kulam nante wah ada drama lain pak ya Allah. Jadi tapakan dina sekulam nante sakinanana, saking konanana, saking juhurna saha Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Saking juhurna Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga kenapa nalika kulam tadi usap apak sama aku dan kurang apakan barangan teh ya Allah nabi naon zuhud sanes teu biasa sanes teu biasa dan jaga peranan di kita bahkan bisa jadi gunung Uhud ayat jadi emas oke tapi tak Allah walal akhiratu khairul laka minal akhirat lebih saya ketimbang dunia. Nikmat akhirat lebih halus ketimbang nikmat dunia. Jadi bapak-bapak lamun Allah ngabedakeun kitu tong hariwang nya hareupan akhirat. Tong hariwangnya.
kemaluan yang ada pada hamba. Pak Herat, Pak Herat lebih halus ketimbang dunia. Nanti halus semua itu di dunia mah terpantur amal, tidak capek semua. Lalu di akhirat apa? Balasan amal. Balasan lagi, balasan hiji kasayan, mau dibalas hiji minimal 10 kasayan. Karena mudah-mudahannya nutus dalam penuntun sing langkung nikmat. Amin. Daripada nikmat di dunia termasuk kurang mudah-mudahan. Dimana jeruk balik ke akhirat, mudah-mudahan kami nikmat langkung saya di Allah. Amin. Cuma cek Al-Quran walau akhiratu khairul laka minal. Jadi Nabi buka belum dapat apa-apa kan? Ya Allah, ada orang lain, wah sakumpungannya. Oh, tempat saya tekot itu, di mana-mana, ya Allah. Karena yang saya muda, orang-orangnya begitu bunda, apa-apa tadi usah ke Nabi. Dulu ditaras Rasul, ya Rasulullah gitu. Ya Rasulullah, mencoba ragu-ragunya. Salira rekodnya begitu pada alamanya. Kumah wal ragana arbul ya karo kibidil tahta syajar. Hari hidup di dunia teh ibarat kurang imuhan. Gitu Pak, tadi hari urang teh hirup di dunia teh ibarat cicing iwahan dianakeun tangkal. Dianakeun kira-kira ari iwahan saprasna kumaha? Kumaha jeung sakeuting iwahan mana? Iwahan dan galila-lila teh nyaona. Ka urang hirup di dunia teh cenah mun diibaratkeun mah mun ditafsirkeun mah saperti iwahan anakeun tangkal. Saya ini Pak Angkat, di mana Angkat nyangkut di kantung itu. Di mereka, jadi Allah mengawaskan walau akhir itu khairul aminah nikmat kehidupan akhirat langsung saya ketimbang nikmat kehidupan dunia. Terus wala saufa yu'tikaro uka fatahdo manda wala saufa yu'tikaro uka fatahdo wala saufa yu'ti jeung Allah ke bakal maparin ka Nabi aipi dalil akhirati di akhirat hatta yardihi sehingga Nabi ridho termasuk umat Nabi ridho ku Allah bakal dipakari iman ku agel dimana di akhirat a'addahu mutas disayogi ku Allah kapikin kami Nabi minal karomati dina pirang-pirang kamuliaan di Allah mana nu bakal dipakari ku Allah kakal di Nabi termasuk umatna nomor kahiji nahrul kalfa naon Pak? Nahrul kalfa hartosna naon bea? Eta besok minum kurang dibaca inna a'toyna kalfa baca apa? Inna a'toyna kalfa. Di akhiratnya Nabi itu bakal dipaparin talaga, talaga luas. Nu eta cairna teh leuwih bodas ketimbang susu, leuwih amis ketimbang madu. Yang saha eta teh li ummatihi yang umatna. Mudah-mudahannya kurang ge dipaparin dengan sakun Allah tiasa ngalukun dina kalagakan tim Nabi amin amin sabab upami jama
dikeresakeun ngaleutut sarupina eta talaga cekap terangan moal papendak deui jeung rasa haus. Cukup sama di pikirnya. Jadi moal papendak deui jeung rasa haus. Ini maka kalau teh ngajarti teh walasaufa yuhtika walasaufa yuhtika rabbuka fatarda. Allah dia apa kamu? Nah, jadi di antawisna salah satu rasakaromah di Allah kan Allah nya enta bakal ngaparin nah dulu kalfa di kalau sebahwa ni bahwa itulah walal akhiratu khairul lakam dan illa tas wal salfa yu ika rabbuka. Nalika usia 6 tahun
ibuna naon pa awa tapi tetap ku Allah dilindungi ayah we ngarorok nate sok sanajan ramah nate ayah genep tahun tak genep tahun Nabi pos dikantungkan kudu jantung ibnu nana jadi genep jauh tahun dan pos jantung naon yatim piatu yatim piatu genep tahun summa kapalahu tuluy dengarorok sabada ibu nangan kudu nyaketa jaduhu dirorok ku eyalna sayangnya kan Abdul Mut Robi. Abdul Mut Robi. Panalika summa ila antuhu piyak walaku minal umri saman sinin sabada ibuna ngantukan nudina hidupan tahu teras dirorok uayamna nalika nabi dalam jadi seorang kami 2 tahun ya. Jadi 6 tahun teras 8 tahun eyang nangan sahanu narorok sapada eyang nangan tunggen nyaeta amuhu sahana paman sadengana abu tolim sapa abu tak aku tolima wami itu ngarorok nabi teh dan nabi teh tinalika 8 tahun kene itu terus dirorok terus nabi tanpa pamana aku tolima gitu dugi ka sabaraha tahun malah nih dugi ka riwayat bapak-bapak riwayat lagi nabi teh jadi kantunkeun pamana jadi kantunkeun bojona tak mengawi nabi ngalaman disebut amul khusni hartosna tahun memang sangat-sangat duka jadi tahun-tahun kacida seninya nabi teh sehingga Allah nabi angkat Isra namun teteh tak sadar acan Allah diangkat Isra Mi'raj nabi nyorat ngarat dapat amul khusni hartosna tahun-tahun memang sangat sedih jadi nabi teh terpukul memang bojo ngantun ke bojo ngantun wah udah sedih nah sedih nanya ditinggalkan usaha teh puluh bojo batur biar ada umur lembuhan punya ditinggalkan bojo teh gitu ada yukin tapi sama ya formalitas. Jadi ditinggalkan guru sana, guru jatuh bon, balik bojo nabi ya Allah, bojo nabi itu pak, an siap ngebantu segala macam nabi, siang pun dakwah segala ya Allah. Nomor kaduana, pamana, nyata Abu Jahal, Abu Bakar. Ali Abu Thalib teh sanes paman-pamana hukum tapi termasuk bentengna Abu Thalib teh sehingga Nabi dawuh teh Pak jami bade nyerang Nabi teh mikir 2 kali da segan Abu Thalib teh sangat disegani jadi jama-jaman benci jama-jaman ngewakan Nabi teh memang langsung wani kumami ningali sosok sana Abu Thalib tak ayuna terus nangkungkan saatnya ya aku ya Allah mawi sekali itu jadi wala saufa yukti karam buka fatrablah alam yajib kaya iman hakikatnya memang dijaga dirindui sikapnya sakit berbelahan.
Rabbana zidna 'ilma.